Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama dan paling utama, saya meminta maaf para hadirin semua apabila ada kata-kata. Sorry Syah. Terus. Nah, pada hari ini ibu-ibu, bapak-bapak, nu aya dara rongkap di dieu, boh nini-nina nu araya di juru, ujang-ujang, neng-neng, sim kuring dina ieu haplah mubarokah anu insyaallah dimulyakeun ku Allah bade nyanggakeun tema anu maknana teh akhlak. Tah, akhlak teh naon? Sering ke orang kakupi, cek orang Sunda mah akhlak teh kode etik, cek senari al cek orang kali kuliah mah kode etik teh naon. Tah kudu dijabarkeun deui, bisi teu ngarti tukang macul. Jadi aya tukang macul aya? Iya. Bisi eueuh aing mah. Tah anu disebut cek budak perkuliahan mah elit na teh kadengena teh kode etik. Ari kode etik teh naon? Lamun cek bah cek bahasa sorangan mah sopan santun. Nah, lamun cek pendidikanna naon? Tata tertib. Nah, lamun cek pikirna naon? Kudu sarua tertib kada kitu. Lah. Udwan ala udwin cenah cek dina kitab sapinahna mah ningaya nya. Jadi ulah miheulakeun anggota nu paneuri jeung ulah mandirikeun anggota nu pernah tilah. Tah eta teh kudu kudu etik. Jadi urang teh jeung deui kudu DP handap asor. Tah eta teh masih keneh akhlak. Nu disebutkeun DP handap asor teh nu kumaha? Tah ku AA di dieu bae insyaallah bade diterangkeun tentang masalah akhlak. Cek tadi nyambung deui naon anu disebutkeun DP handap asor teh nya eta. Lamun anu kolot kudu nyontoan anu alus kan sahandapeun. Tah, lamun anu sahandapeun kanu kolot kudu ngahormat. Benar? Benar. Insyaallah. Insyaallah. Kudu nyebut insyaallah jadi jelema Islam mah.